Dek ka saha? Kena di dia tangkal duit. Tah, ya tangkal duit, tah ya tangkal rambutan. Rambutannya bisa dijadikan duit, meren. Bisa juga nama. Ada eta bapak nenek raja pada ka mana? Yang pada naon deui? Ngala duit. Oh, ngala duit. Tangkalna. Oh, gitu. Bade ngatosan saha ayeuna? Iya, rencangan daya ka dieu. Aduh, atuh kunaon atuh rencangan teh atuh. Coba baliknya mah kudu mawa tangkal kieu. Ya anggap eta lah motor Pak eta terakhir tumpakan we atuh tinggal leumpang. Oh, bisa? Bisa. So. Ya. Heeh. Anjay.